Kopi, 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 kopi. Iya, ampun nuju ngawangkong nya. Antenan upami ibak. Ibak antenan. Ditinggal awet segala. Awet segala-galana. Nah eta. Disebutna naon? Awet rajet. Tuh, geuningannya mah Abah. Ya, ya. Gaji gitu ya. Nah, alangkah bagusnya itu sangat baik sekali gitu ya. Acara ini Dilestarikan. Dilestarikan dan mengenal, memperkenalkan ke anak-anak zaman sekarang. Karena Anak milenial. Permainan-permainan zaman dulu itu cukup menarik, cukup menarik. Bahkan anak-anak zaman sekarang mungkin tidak pernah mengenal. Kamu di sekolahnya, sekolah terus nanti sih. Rodot gaplok. Rodot gaplok gitu. Ayo nama sih digaplok gitu. Eh, nama sih digaplok. Ulahnya ulah sampai kaki tuh omatnya. Pesan, ulah sampai sih digaplok, terus rodot gaplok nggak apa-apa kan permainan jabahnya. Bener nggak? Seperti ini yang tadi yang disebut kita laksanakan bahwa permainan ya kita mengenang 40 tahun ke belakang itu ini untuk memotivasi generasi yang sekarang gitu ya, zaman now gitu, supaya kita tidak terlena dengan budaya kita sendiri. Kami menyelenggarakan dengan para inohong sepenji ini dapat dilaksanakan alhamdulillah dengan baik. Nah ini mungkin bisa diinformasikan atau bisa melalui YouTube atau bagaimana. Nah ini untuk bisa bagaimana budaya kita ini masih tetap dipublish ke masyarakat gitu ya. Boleh. Ke, ya, boleh ke halayak yang paling luas. Ekran. Emang Jangkungan. Saya nggak bisa ya. Aduh, cobaan oke kerabu. Tapi gimana cobaan? Diajar ke saat teh. Mang Dudu. Mang Dudu. Mang Dudu. Mang Dudu, oke, ajarkan saya Mang Dudu lah. Siap, siap. Nah, gitu apa? Siap, siap. Cuman tadi nggak ada ini nih. Saya Yang juga kita bisa. dulu mah lagi kecil tuh. Nah, itu. Sondah. Ah, sonlah, sonlah, Sondah, sondah nggak ada tadi Tadi soalnya. sonlah, ta. Sonlah. Soalnya dulu pernah saya sonlah di stasiun, ta. Juara. Nya, gitu lah. Juara sana. Gitu lah. Jadi yang intinya saya sangat bahagia sekali dengan apa kita berkumpul acara ini. Mudah-mudahan, hey, Spenji semuanya saya, yuk kita sama-sama nanti nih yang melestarikan dan Yang kita akan datang. yang akan datang kita sama-sama kembali melestarikan budaya kita dengan apa kompak ya. Nah, ini kan ini Sekalian bersilaturahmi. Nah itu dia yang Intinya mah silaturahmi Nah, itu kita dia. tanya. Kita bisa lebih erat. Tuh. Jadi Memperdia silaturahmi tehnya. Dan mudah-mudahan sekalian. Jadi rasa kekeluargaan. Apa soal budaya Blok nih ya, sengaja di sini ada benda-benda memang udah lama gitu ya, seperti ada lisung, sepeda gitu kan. Eta punten, lisung tuh sabaraha puluh tahun eta Nah, itu usiana. kan menuju zaman pun ini. Pun ini aduh terus lagi. Oh, lisung itu. Oh. Nah, wah lagi booming boomingnya waktu itu memang ditempatkan di buruan gitu ya dulu, untuk lisung itu di buruan. Cirinya orang Garut itu ada tangkal jeruk, aya lisung, aya balong, rumah kamu. Khas Itu itunya. Itu khas Orang Sunda. Orang Sunda dan apa? Di lemburan gitu. Rumah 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 baheula. dulu gitu ya, rumah baheula. Kan kayaknya di dia ya. Nah, ini adalah salah satu contoh Miniatur. untuk, nah, membudayakan bagaimana rumah dulu itu. Dari zaman santri baheula. Zaman Emang dilakukan pengajian. Kan bisa teh lagi. Allahu Akbar. Ngaliwat geus eta. Ngaji mah teu bisa. Nah, itulah makanya. Kade ulah pamajikan jadi bulagna. Ulah pamajikan jadi bulagna. Ah, ulang lah. Cirinya orang pesantren itu hiji bisa ngaliwat, kedua bisa ngaliwat. Ulang lah itu. Oh, Oh, itu cirina Di teh. samping urang bisa ngaji teh, tapi ada ciri khas anu pernah dilakoni oleh mereka di kebon ya. Benar. Di ngadulan, mode Liwet. mode itu melem sambel, melem peda. Benar, Ya. benar. Nah, dicocol dengan sanu. Udah kayak mah cuma bisa ngaliwat kumpulnya. Nah, ya. Jadi ayeuna mah pan instan. Ayeuna mah paling hese barudak teh. Iya. Sok. Liwat ya yang instan akhirnya di packingannya. Nah, paling hese barudak ayeuna mah pan aya baheula mah. Sok. Pengalaman lah kuliah baheula alim sih nya masak sorangan. Ayeuna oge lamun pun bojo ka mana teh ah da bisa urang teh baheula keur kuliah. Pamajikan ini atau orang mana ya? Pamajikan ini kakak atau? Alhamdulillah. Kumaha Abah? Bisa dah mah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Usah Nuju ngarariung ya teh. Tah, tah. Oh, kita udah biasa we nyebala gonjangan. Aya aya Tenang, tenang. Aya pupuhu, aya dua aya bade silaturahmi, kadua pamit nguntingan ke olahraga budaya kuliah. Aturan itu aya kan ieu kan ieu kapal dilingi. Oh, ada eksannya anak rencang. Kalau kan semangat salik we di luar. Kalau tak tiris di luar. Enggak sendang enggak. Alhamdulillah. Ieu teh Kang Ii teh resep kana lingkungan. Curug wae sagarupa apa? Oh, Gitu nya. Di bumi nggak puguh. aduh, paten. Curug alami itu. Sadayana anu gunung sifatna gunung kantos di Rojang ku anjeunna. Mangga pengalaman anjeunna. Ya, Pemirsa. Mangga nyakeun lah ieu. Asli ya. Nuhun mangga. Seperti acara nu ayeuna dilaksanakan di KMK nya. Muhun anu judulna Mulik ka Lembur. Ini kan terus kedua kali nah. Dua kali nah. Mohon acara ieu. Tadinya kamu abdi mah, kemarin memang kamu kan terus pisan. Kemarin memang salian ti abdi mah secara pribadi tadinya memang pencinta lingkungan lah. Lingkungan itu artinya luas ya, tidak hanya sebatas lingkungan alam, tapi juga lingkungan budaya dan sosial. Ya, di mana secara sosial, abdi sebagai orang Sunda tentunya itu punya satu kewajiban ya, kanggo ngamumule budaya urang. Nah, memang secara selera mungkin kita berhak lah untuk mencintai budaya lain ya, itu masalah selera mungkin ya, kita suka budaya misalnya lagu-lagu barat dan lain sebagainya, itu masalah lain, itu masalah selera. Tapi kita sebagai orang yang punya akar Sunda itu jangan sampai melupakan akar itu. Ya, kita tetap harus mencintai budaya kita sendiri. Ya. Tenang, ngobrolnya kan Dengan makanya ini mah dari Ruyung. Ruyung. Lumayan sama di Aya we deh nya. Bukan dulur we mah. Kreatifnya, antiknya. Harus Apa? Apa punten ngomongnya. Eta teh non timbangan eta sareng lisung tuaan mana sebenarnya usiana? Kangge untuk lisung sareng timbangan eta hampir sababar. Lagi lahirna panginten pare sareng ditutup teh Oh, daya sareng eta pan ya. di kilo teh Di kilo. panginten eta di Oh kilo ya teh di kilo panginten pakai etanya. Hanya eta. Manggi kapungkur mah panginten zamanna zaman tamaga. Seperti halnya model alat-alat perkakas di sini ada alat itu dari tembaga semua. Nah, Seng, tamaga. Lampu eta lampu, lami teu teu. Lami eta. Teras Kolotok muling tanya. Iya, naon gerengseng nya. Ah iya, harus ke di pesantren mana ieu? Gimana? Gur teh di Cikadong teh namut mobil kangge arak-arakan tahun baru Islam. Ya, Di Muharram. Di Muharram. Nah, bari ngadulan cenah sampai apa ulah ngabring we. Sareng pokona sareng bedug. Cek sim kuring teh ka Pak Tohir teh. Pek cenah mobil. Cikadong. Oh, sewa, bayar we eta gitu. Siap, cenah apa? Kompensasinya eta. Kan cenah merenanda hari itu teh cenah musola cenah merenanda aya dulu. Bedug. Ulah jeung bedug jeung dulu. Ulah ieu we cenah teh. Barter. Aku ya non non teh gentong wagong teh namina teh teh. Drum, drum. Ah, teh teh drum. Drum we simpan dina ieu. Tah aya cek ustad itu teh. Tah cenah ayo jadi drum. Apa jadi drum? Aman aja dulu gitu. Eh cenah. Urang loba carita geus pokona mah. Bedug aya we cenah. Bukan aya we cenah gudeg. Alhamdulillah. Ya, wartos simkuring. Ah, atuh mangga cenah pangersa, aing cenah pangersa. Gitu. Iya umurna cek saya bakal saumur jeung di dieu malah lebih. Bisa lebih. Bisa lebih. Dulur sengkokol teh sajodoh ieu teh cenah. Berarti ulana cenah kongkolna geus aya. Nya. Ieu mah sekedar namihan. Mangga, Atuh khususna di saung Gempong. Di Abah, di Abah Karsami, ya Amah Didi, ari Abdi Amah Abdi, ya Amah Didi. Yang kan ieu teh ciri khas anu dimulai di Sunda. Galina teh aya kauliah, aya kauliah. Alhamdulillah. Ya emut kumargi dina sejarah Islam. Nu kasebat diwuwuh ku ilmu anu dibagiakeun ku kaayaan baraya sumping di kota Kampung. Mugi ya Allah Subhanahu wa taala maparinan ka urang teh barokah. Amin. Janten dimumule seni Sunda tadi tos ku Abah dijelaskeun salah ambu di kota mah kieu, ai balik ka lembur mah kieu. Mugi ya Allah teh maparin ka urang teh ridho. Eta geura ditinggal aya saung legok lempong. Sumping ka pengker teh aya tempat naon namanya teh leuit, aya pangangona. Ari ayeuna dina musim ayeuna kadang kala tos harila apeun. Insya Allah budaya Sunda sing lepat barulang kali urang anu khususnya aya di Tata Sunda. Kitu we pangta si Amang mah. Kitu nya, itu mah hapunten mah. Nah, nah sebab ieu punten-punten. Ieu padudan apa? Padudan. Ieu teh otomatis seni Sunda teh aya kapungkur mah pipa naon anu ngeluh teh. Cangklong. Cangklong, padudan. Mah ayeuna teh anu ku abah, abah teh resep make bako. Ulah rokok bah, kedah ku bako. Tapi bukan. Nah, ieu mah namihan aya kauliah, sareng kauliah teh tadabur alam anti kaitkeun jeung budaya. Hayu urang bule, urang luar ayeuna seni Sunda khususna di saung legok. Itu Abah Iwan aturan di pribadi sakitu. Mari kita apa? Hah? Mari kita sama-sama.